Anu mana? Nu hiji deui nu hejo. Nu hejo. Pada aya dua tilu. Nya atuh. Nya kabeh ge meunang nyieun. Anu hijina nu bareto? Hah? Nu bareto pan di SD 2, SD 2, Pakam. Ka mana keun ayeuna? Isukan hayang di nu mana kendaraanna? Ah, udah keneh ah. Oh, maksudna pake eta hayang di nu mana kendaraanna? Hayang di nu hejo apa di nu stainless? Orang teuing ah. Kumaha diaturna nya? Hilmi, gawe Hilmi ah. Hari tadi isuk sarapan can. Ya bahkan beuteung urang teh tadi teh. Ka imah heula ieu. Ngan ka pamajikan keun teh pang nyerikankeun ih tadi teh geus bere dengan sangunya. Sama uingkeun heuh. Atuh. Oh, bisi teu dahar. Sorangan mak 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 ai kolot teh di pikiran. Teu di pikiran teh kolot hiji deui. Ah, hiji deui teh. Pikiran bapak teu ngurus. Eta panon jala air beureum kunaon? Mandul. Atuh jiga nu kabetrik lain. Pada beureum kitu. Diobatan dipeureuh geura. Bade. Dipeureuh. Ku rohto tuh aya rohto. Diobatan. Tapi teu teu ieu teu peurih. Teu. Ayo siap lagi saya. Goyang, habisin kopinya.